Badan Meteorologi Klimatologi Tirta Geofisika Kota Bandung ngecekin angin Australia Tirta Intertropical Convergence Zone ngabalukarkeun perubahan hawa anu drastis antara peuting jeung beurang di Jawa Barat kitu deui Kota Bandung. Intertropical Convergence Zone ngalantarankeun mega bagerak ka tebeh keler ekuator tepi ka mega di langit Pulau Jawa ngaleungit. Perubahan hawa anu drastis antara peuting jeung beurang anu narajang Jawa Barat kitu deui Kota Bandung karena pan alatan dua faktor alam anu ilaharna narajang dina usum halodo. Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika Bandung medar ngeunaan perubahan hawa anu karandapan kiwari balukar tiupan angin ti benua Australia anu sifatna angin tiis tur tengah balukarkeun hawa leuwih tiris batan sasari. Liantik itu perubahan hawa antara peuting jeung beurang anu kawilang drastis nguniang tina fenomena Intertropical Convergence Zone anu ngabalukarkeun mega bagerak ka tebeh kaler ekuator. Kukituna karerean Pulau Jawa henteu dipapaesan ku mega. Leungitna eta mega di langit Pulau Jawa teh ngabalukarkeun proses cahaya panon poe bakal secara langsung turun ka dunya tur tangga balukarkeun hawa kacida panas dina wanci tengah poe. Terkait dengan suhu yang dingin pada pagi hari atau dini hari, sebetulnya itu adalah sesuatu yang normal pada musim kemarau. Jadi pada musim kemarau, angin atau angin dominan di wilayah Pulau Jawa adalah monsun yang berasal dari Australia. Sedangkan di Australia sendiri pada saat ini sedang terjadi musim dingin. Pada bulan Juni, Juli, sampai dengan Agustus. Sehingga angin yang bertiup dari Australia itu bersifat dingin dan kering. Nah, ini berpengaruh langsung terhadap suhu yang terasakan di Pulau Jawa pada hari ini. Salila eta fenomena Intertropical Convergence Zone karandapan, hawa di Kota Bandung bakal ngahontal 15 tepi ka 20 derajat dina wanci isuk, 20 tepi ka 25 derajat dina wanci peuting, turta 25 tepi ka 30 derajat dina wanci tengah poe. Yuana Kurniawan, Bandung TV.